Bismillah ngawitan ngidung sumalindung ka ilahi. Bismillah ngawitan ngidung sumalindung ka ilahi. Ka Allah nu maha heman sejan numutkeun palari budaya karuhun Sunda nada ridoning ilahi. Kidung pangjajab indung anaki Run turun bayu rahayu bayu tresna bayu asih bayu kawaluya bayu mawa kaelingan sakurnu kaliliwatan sakur nuka titin jaga. Amin ya robbal alamin. Mugi Gusti nang tayungan. amin ya Allah ya rabbal alamin. Calon cara gue hidup anu kudu diturut ku hidup. Mangga Pak Edi ditiup eta lilin bari ikhlaskeun ka Allah. Jajabkeun neng bismillahirrahmanirrahim. Brahal anak kijung geramia didoakeun ku apa ikhlas apa ridho nyangakeun ka Allah. Ya, mangga cek apa calik dipayun paling itu dina kursi Ibu Mayun ka dieu. Mangga urang udar aisan bismillahirrahmanirrahim neng mama ngalupaskeun hidup jeung gramia gerak kojayan sagara rumah tangga hampura mama anak mama mudui ka dieu tajajab hidup salam ieu hidup aya dina aisan mama teu kieu tandangan kada teras-teras nya penghidup Allah nu gaduh hidup anak ieu brajung neng gramia disun putrana bu deudeuh anak jeung gramia. Mungku Gusti kersaning ilahi marentahkeun kasakumna jalma kudu sopan hadap asor sopan santun kasepuh hade tata budi parangi ka indung jeung ka bapa indung anu ngandung. Kapan ari ngandung teh leuleus lungse lemah lesu tulang sandi 2 tahun di samping dari anak ngandung teh leuleus lemah lesu satulang sandi eta nu karandapan ku mama nyarios pinuh ka nyaa nyarios pinuh ka rumaosan
hidup rumah seueur dosa ka mama sareng apa nyanggap anak didangukeun ku apa sareng mama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bu, Pak, abdi mayun ka ibu sareng ka bapak. Siga nyanggakeun panghormat, ngagungkeun kaluhungan ibu sareng bapak. Anu salami ieu parantos ngabagjakeun teteh. Bu, Pak, teteh nada piduana sangkan teteh tiasa ngawujudkeun rumah tangga anu sakinah mawaddah warohmah. Mudah-mudahan teteh dinu rumah tangga teteh sakinah mawaddah warohmah, panjang yuswa seureuzki sareng kade hilap ulah hilap kade salat anu 5 waktu bapak pesen. Mama oge sami begitu da indung mah kedali sana ukur ku Cipanul eta nandakeun karidohan ka hidup, nandakeun keikhlasan hidup insyaallah dihapunten ku mama tina segala dosa. Munut hampura ka Allah bakti ka mama danget ieu usapkeun bari istighfar ka Allah anak pusti-pusti ku hidup sampean ieu anu dederkeun ngorbankeun nandonkeun nyawa ngabagjakeun hidup. Doakeun mamana sing sehat, sing panjang yuswa, sing teras bahagia sareng apa biasa nyaksen hidup mungkin mangsana kabagjaan dina rumah tangga. Nuhun mah mangga neng dilapun teras disengitan ku hidup luhungkeun seungitkeun keluarga bapak Edi ku hidup nyaluhur dina panggonan mama ma abdi nyungkeun ampun. Duh ibu hapunten abdi hapunten Munut hampura ka Allah anak ampun ya Allah abdi rumah seueur dosa tilu janten ibu rumah seueur abdi seueur dosa. Deudeung anak mangga rangkul mamana neng mah pileuleyan neng angkat neng pahami nuhun parantos dihapunten tina segala dosa, nuhun parantos dibersihkeun tina segala rerengkeun dosa. Sampean ieu nu jadi saksi, sampean ieu nu tiasa ngabagjakeun hidup nyubadanan kulawarga ini isuk datang puting duk hulpet nyawa milari kipayah kanggo ngabagjakeun hidup anak ieu milari usaha kanggo ngabagjakeun kulawarga. Mangga diusapkeun eta cai nganuhunkeun ka apa anu parantos nyakolakeun hidup, anu parantos ngabagjakeun hidup. Apa nuhun saukur dharma katitipan ku Allah tanggal waler anak ini telas nyubadanan milari kipayah dedeh ting duh anak jimat ati berang putih Bapa Madharma Ayuga kun fayakun ku kersana duh anak ini Duh anak apa nu gelis pujan hati geus bisa ulit geus capek
Barakallah, mudah-mudahan nih gerak nyiar ilmu ya bibi. Hampura teteh anak di payun mama sareng apa doa ke teteh lanjut hidup insyaallah beresmi yang dina kayaan bersih dina kayaan suci bersih tina sagala reget dosa tina janten ibu Rama oge ti sadayana anu sanesna hatur nuhun apunten teu tiasa munjungan panginten urang laksanakeun salajengna urang kucurkeun cai ka asina urang cucurkeun cai ka deudeuhna mudah-mudahan cai gesing tiasa bersihkeun ralageud anu aya dina lahir batin neng Dian atur nuhun mangga urang jajabkeun teh Mira. Urang atas sakedap ibu. Ya Rasulullah salamun alaih salawatullah alaih. Mangga ibu sasarangan. Ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika solawat. Mangga disun nengna. Bismillahirrahmanirrahim. Kanya apa kanya mama orang sangat gede. Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika. Rumah tangga mugi dilanggengkeun ya Allah. Rumah tangga mugi dilancarkeun ya Allah. Yuswana mugi dipanjangkeun ya Allah. Rizkina mugi disebarkeun ya Allah. Mugi jembarkeun kaberkah. Mugi dilungsurkeun kaberkahan kanggo Neng Dian. Hatur nuhun ibu mangga sareng deui. Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya.
Bapak Ibu, mudah-mudahan urang tanjurkeun, urang pantengkeun terus acara adat tradisi budaya Sunda anu hakena di pusing-pusing urang sadayana. Urang pantengkeun, urang luhungkeun, urang lestarikeun. Manteng teras di Amones TV. Amones TV, yes.